yang batak heula. Kan jadi hampir persen ya kita. Ayo menang kepanjang atuh kang aya panggepuk bae bisa menang Ha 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 ha!
Mata kiri tadi urut. Yang dicegat yang ngegel. Mun tadi wa korban gagekel ieu meureun alaunan bae. Teu aing geus ngegel mun teu. Alaunan. Oh, ya, apa? Oh, ya, apa? Oh, ya, apa?